Dikawitan ku bismillah kalayan asmaning Allah. Pun sampun neda paralun jembar ka para karuhun, muga kasalametan kahatur kung ingsun sakabeh sampurasun. Unduk waktu nurahayu sejak nyukruk galur ti luluhur, ninggang mangsa nuwaluya sejak ngaguar carita sastra ning di Sunda. Ingsun ning sakabeh suwi siliwangi. Gerak lugai naon harti Siliwangi, naon harti Pajajaran, naon hartina Ujang. Siliwangi lain mung ukur ciri mau ngadangu, Pajajaran lain ukur patilasan anu kari ngaran, sumawona Ujang lain ukur hiasan. Gerak sungsi Siliwangi, silih wangi ngandung harti silih sengitan, silih asah, silih asih, silih asuh. Pajajaran ngandung harti papada sajajar aranjeun, rekep, dengdek, papak, sarua. Taya menak, taya cacah, taya rakyat, taya pejabat, sing papada sajajar aranjeun. Lambang kujang kagungan Pajajaran estuning lain ukur hiasan, kujang silokaning kudu kukuh kana jangki, sing kukuh pengkuh ajeg panceg na pangadeg. Ulah ungut kalinduan gedag kaanginan, tanjeurkeun ajen inajen di Sunda. Jati balias kasilih kudunti, lugai maung Siliwangi, maung silokaning manusia unggulan, unggulna kamanusaan gerak lugai. Teueuh getih na di Sunda. Hayu sungsi Siliwangi, sing saikat ngajadi hiji ngawangun karaharjaan parahyangan pangancikan. Wanci manjing puncak manik teueuh getih na di Sunda. Lugai maung Siliwangi, gerah ningrat Pajajaran. Muga kasalametan siwi Siliwangi sakabeh. Rahayu waluya jati siwi Siliwangi sakabeh. Kahatur ingsun Siliwangi sakabeh. Rahayu waluya jati.